Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha wartana dulur abang di lembur meraya abang di kota mugia dina denget ieu aya dina Ginanjar kawilujengan tung kubikeun ka dituna sehat lahir batina dilancarkeun rezekina dilancarkeun segala rupi pamaksadanana dulur-dulur abah anu aya di lembur baraya abah nu di kota dinten ya insyaallah abah bade ka Karawang bade ka silaturahmi ka pasantren Darul Tawabin sareng ka Al Jailani pesantren Al Jailani Firdaus bade jajak ieu Kang Nur ieu aya Kang Ferdi di Banyu hoyong silaturahmi sareng Kiai Anom, Aang Oki, oge Kiai AA di mana itu teh Kiai AA pesantren Darul Tawabin gitu. Mugia pidoana mugia dilancarkeun dugi ka deui abah ka Bandung. Naon ya tinggallah berikut nama ngantunkeun tadi enjing-enjing rupina tadi paniatan abah bade ka Karawang dinten ieu bade balikanan heula wih deui ngalongok heula Mbah Gopal mugia almarhum ditampi Islam imana dicaangkeun alam kuburna dihampura segala dosa perdosaana kulawargi anu dikantunkeun dipasihan kasobaran kaikhlasan dinu sagala rupina kacida reuasna abah eta teh sepuh urang sadayana di dunia budaya seniman mah panginten tos pada uninga saha Mbah Gopal. Mbah Gopal yuswana kirang langkung ayeuna teh 100 tahun langkung panginten. Kaditu kadieu teh wireh di yuswa anu tos kadieu sepuh kaditu kadieu sok tiluan abah Mbah Gopal abah tulang dalika di orang-orang budaya mah nyebatna teh ka urang tiluan teh sok dilandih trio maung ayeuna hiji tos ngantunkeun urang sadayana gitu kita rada reuas bari jeung teu puguh bade silaturahmi ka pesantren ka Karawang teh nya ayeuna mah tajiah we heula ka bumina Mbah Gopal ke tepang deui tiasa nyempetkeun heula tajiah ka almarhum Mbah Gopal ayeuna nembe rengse
Abah tetiasa ngiring ka pemakaman kebagi saya janji di Karawang ayeuna lanjut deui ka Karawang gitu. Oke, tepang deui di ka pesantren Darut Tawafin Na'udzu billahi minal bariyati wa minasyayatin al-mutamaridin wa minasyayatin al-insi wal jinni wa min syarri kulli mudrikin wa mu'tadirin wa min syarri kulli ma yakhruju billahi lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Di antara panas dan hujan engkau berjalan, menembusi puja-puji serta caci maki. Terkadang ku ragu untuk berjalan bersamamu, tak tahu apa yang sedang engkau cari. Tapi hidup haruslah berpihak pada kebenaran yang kita pahami, yang kita yakini. Demi jiwa raga tentram di negeri sendiri, demi lahir batin damai di negeri sendiri. Hingga pelan-pelan mata dunia
selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Pelan-pelan mata dunia terbuka, dan kau memanen cinta atas cinta yang kau tanam. Hingga akhirnya mata manusia menerima, dan kau menuai kasih atas kasih yang kau telah. Hingga pelan-pelan mata dunia terbuka, dan kau memanen cinta atas cinta yang kau tanam. Hingga akhirnya mata manusia menerima, dan kau menuai kasih atas kasih yang kau tebus. Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Pelan-pelan mata dunia terbuka, dan kau memanen cinta atas cinta yang kau tanam. Hingga akhirnya mata manusia menerima, dan kau menuai kasih atas kasih yang kau tebus. Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Ngomelan batur mangga Gusti Ridho. Itu digerakkeun ku Allah mau bisa ngomelan urang ieu. Dibere lapar teu mangidar dua pe mangga Gusti Ridho. Mangga Gusti. Rek dibere susah, rek dibere lapar, rek dina baturi kunci nama ridho. Kalau urang ridho ka Allah insyaallah Allah ridho. Muara namanya la haula wala quwata illa billah. Eta ilmu para aulia mah. Menerima apapun yang telah Allah tetapkan kepada kita. Kalau kondisi itu baik menurut kita, enak menurut kita, terus kita bisa nerima, semua orang bisa. Ketika realita tak seperti yang kita harapkan, kehidupan pahit yang sama sekali tidak kita inginkan,
itu terjadi dan kita menerimanya dengan tulus, insya Allah derajat orang bakal naik. Puncaknya mah nanti karena ketetapan Allah. Dan malam teh ya, ketika kita dihina orang marah, untuk apa marah dihina orang? Ketika kita dihina orang marah, berarti kita tidak merasa hina. Kalau kita tidak merasa hina, berarti kita merasa mulia. Pan kemuliaan aja nu Allah. Alhamdulillah bisa kayak puji Kang Papat ikulilai tetep pagungan Allah. Nu Allah kabeh. Nah orang jadi yang dipuji-puji ku batur kan berambe. Da pujianna ge nu Allah. Iya namanya. Orang telah nyopet hak Allah dinas berbagai sifat. Kagagahan apa orang mah yang disebut gagah ku batur. Alhamdulillah orang tenggisnya pujian TKB genu Allah. Orang yang dipuji-puji ku batur pan nyopet hak Allah. Ngarampas. Pan jelas nu maha mulia nate Allah nah tuh yang dimulia-muliakeun ku jelema. Pada orang boga pondok, pada jadi kiai yang dimuliakeun ku batur. Nyarek naon dan nu muliana ge Allah. Loba ngarampas hak Allah. Jeung kadang orang teh sok ngarasa leuwih pintar tibatan Allah. Bahkan secara tidak langsung menganggap Allah itu bodoh. Contoh, kita punya suatu rencana A, kita upayakan. Realitas yang terjadi ternyata C, tidak seperti yang kita harapkan. Pada saat ketika kita tidak menerima ketetapan itu, maka hakikatnya pada saat itu kita telah menganggap Allah itu bodoh. Lain kia Gusti kuduna mah kos kia ye, kan nyanyawanan pangeran. Ya, nah geuning tuh sesuai jeung hayang gitu. Jadi seolah kita ini jauh lebih pintar dari Allah. Sehingga ketika orang punya rencana A, anu jadi nate C. Oh mangga Gusti, anjeun lagu nguning. Padahal mah pahit realitas eta teh ditampi weh. Da sadar urang mah teh apa anu terbaik keur urang. Gitu. Bener. Jadi indah, kudu jadi wali jauh teuing lah. Tiasa nampi karena ketetapan Allah. Indah we. Iya kuncinya. Tadi kan pertanyaan Bapak, gitu kumaha cara mendekat kepada Allah nya. Abi nu kapang abdi ya narima we Allah gitu. Nah tadi sebutkan ilmu adalah huruf yang tidak akan pernah terungkap kecuali oleh amal. Jami gadu ilmu bisa maca Quran, bisa maca kitab. Pengetahuan luas, tapi teu diamalkeun. Nyaho salat teh wajib, ilmuna aya, tapi teu dilaksanakeun. Nyaho nulungan jelema teh salah satu kewajiban orang sebagai umat muslim. Nyaho nulungan batur teh menang pahala. Tapi teu diamalkeun. Berarti kan sebatas huruf. Moal kaungkap kecuali ku amal. Ilmuna aya diamalkeun. Nyaho ilmu sedekah, nyaho salat teh wajib salat. Oh nyaho cek ilmu agama lagi orang kudu babakti ka kolot, babakti ka kolot. Tapi henteu dibarengan ku keikhlasan. Nyaho ilmu sedekah aya ilmuna, diamalkeun sedekahna tapi teu aya keikhlasan. Kan mau jadi naon? Maka kan kita orang di hadapan Allah. Gusti mana pahala orang nolongan jelema, nolongan tetangga, nolongan baturan. Kalau ditanya, ai mana baheula nulungan jelema karena sa?
Oh nya karena Allah. Mana buktinya? Pan si Fulan tuh butuh duit gitu nginjem dibere. Iya aya nu butuh minta duit dibere. Kunaon si Fulan nu belah ditu teu dibere. Nya manehna mah urang teresep da mena geus ngagorengkeun urang teresep maka susahnya sebodoh we teu dibantu. Tah. Cek Allah di mana karena aingna cek Allah gitu. Artinya kieu didinya kan urang geus teu bisa hujah. Bener ternyata orang nulungan jelema teh sabab jelema ieu bager ka urang. Geuning kanu teu bager ka urang mah teu daek nulung. Pan di mana keikhlasanana ieu? Di mana Allahna? Toh kita banyak bantu orang itu karena orang itu baik. Kalau orang itu tidak baik tidak kita bantu. Orang ini sering memuji kita, mengagungkan kita, menghormat kita. Kita kasih uang. Giliran nusuk ngagogoreng, nusuk ngahina orang, mitna orang, aya pangabutuh, orang diantep. Bahkan mena datang nginjem duit dia minta tolong, orang mung nolongan. Keikhlasannya di mana? Sedang Rasulullah geus ngajarkeun. Setiap pagi Rasulullah datang ke sudut pasar kota Madinah. Tiap pagi beliau menyuapi seorang Yahudi buta. Dan setiap hari pula orang Yahudi buta itu pekerjaannya mencaci maki Rasulullah. Dia tidak tahu siapa yang sedang menyuapinya itu. Di hadapan Rasulullah dia berkata, anak muda, kamu orang baik, kamu orang soleh. Kamulah yang harusnya pantas menjadi nabi. Bukan Muhammad. Muhammad itu gila kekuasaan, gila apa. Padahal itu Rasulullah. Karena dia tidak melihat. Dan Rasulullah tidak pernah mengatakan sekalipun bahwa inilah aku wahai kakek tua. Aku adalah Muhammad bin Abdullah. Kan itu. Artinya apa? Sekalipun kepada orang yang membenci beliau, setiap hari mencaci maki beliau, setiap hari memfitnah beliau, beliau selalu menyuapinya dengan kasih sayang. Dengan kesibukannya yang luar biasa sebagai pemimpin umat, setiap pagi beliau meluangkan waktu untuk datang dan menyuapi orang tersebut. Inilah keikhlasan. Jadi kan orang mau nu bager kurang ditulungan, nu teu bager jor modal gitu. Pilih. Keikhlasannya di mana? Iya, guys. Keikhlasan sebatas huruf. Kecuali bisa terungkap ku kasabaran. Nya bakal kaungkap nanti ku kasabaran keikhlasan. Ikhlas nanti aya dina kasabaran mah nya rusak oge. Ternyata kesabaran pun hanyalah huruf yang takkan pernah terungkap kecuali oleh kepasrahan. Nabi Zakaria, begitu Nabi Yahya digorok, Nabi Zakaria diburu, masuk ke hutan, singkat cerita masuk ke pohon, iblis yang jelma jadi lelaki, jadi kakek tua, kemudian tentara yang mencari Nabi Zakaria itu dikasih tahu oleh iblis ini di dalam ini. Akhirnya jepeja eta tanggalan diragaji, begitu ragaji ya nepi karena sirana Nabi Zakaria. Nabi Zakaria arek berteriak, mau berteriak. Sakau nyebutkeun ragaji, sakau nyebutkeun kampak, anu jelas benda tajam nya. Ketika benda tajam itu sampai kepada kepala Nabi Zakaria, nya kabayang atuh kan Allah nu mere rasa sakit nage. Ngajerit wajar dan nyeri. Begitu Nabi Zakaria hendak berteriak, nan sakit, Allah dengan cepat kilat mengutus Jibril. Ya Jibril sampaikan kepada Zakaria, jangan sampai ia berteriak. Bila dia berteriak, maka akan kucabut pangkat kenabiannya. Iya kan ekstrim cekap dia. Anu mere rasa nyeri teh Allah. Nah ketika rasa itu ingin diekspresikan oleh jeritan, tidak boleh. Kenapa Nabi Zakaria tidak boleh berteriak? Kalau berteriak, Allah akan mencabut pangkat kenabiannya. Nah, iyalah rupanya manuk akan nampi. Ya kudu nampi karena ketetapan Allah. Yang kodok rek alus digoreng eta teh ti Allah. Artinya, oh iya, abdi dinya bener. Iya bener, kapasrahan.
anakna mana anak Nabi Zakaria, Nabi Yahya begitu digoreng geus ikhlas mangga ridho Gusti. Begitu Nabi Yahya digorok jika binatang ternak, maka malaikat di seluruh penjuru langit berteriak kepada Allah, Ilahi Robbi, wahai Tuhanku, dosa apa, salah apa yang dilakukan Yahya sehingga dia diperlakukan disembelih seperti binatang ternak. Maka Allah berfirman kepada para malaikat, wahai malaikatku, sesungguhnya Yahya tidaklah berdosa dan tidak pernah melakukan dosa sedikit pun. Dia mencintaiku, maka aku pun mencintainya. Dia ridho padaku, maka aku pun ridho padanya. Jadi orang ngarep-ngarep ridho Allah, orang terido kalau kan terlucu. Makanya dari pelajaran itu apa nyimpulkan lah, mampi karena sakabe ketetapan Allah. Dijadikan tukang ngamen, mangga Gusti ridho. Dijadikan pimpinan pondok, mangga Gusti ridho. Jeung teu robah rasana ketika baheula masih zaman ngamen, ayeuna jadi pendiri pondok, teu robah rasa gitu. Rasana kitu-kitu keneh we sami. Nu bahaya kan ketika orang jadi pengamen rasana beda, jadi jelema sukses rasa. Ah, iya berarti bahaya ya. Aya perubahan rasa. Gitu. Ketika orang dina kondisi susah, jeung senang, beda rasa, karasa beda rasa, ieu ciri jelema teu nampi kana ketetapan Allah. Maka kami nu nampi kana ketetapan terus wanginya lembut, wangi kamarnya. Oh, sengaja. Oh. Ayo angnya pamit abahnya. Salah aneh. Abah nuju di anak abah di Kelari ngalongok Jakir Kelari betul Kelari sama Jakir siap sampurasun. Wah, tas kengeng teuing, ya Allah.